Nya cek aing ge naon nabrak setum we kamu mah. Cika tuh geura dibejaan teh ulah huah huah we. Alah sia tangan aku jadi pengkor. Ya tingali motor aget pelekna jadi angka 8. Ih, kamu mah malah khawatir ka motor bukan ke aku. Nya nya tumun motor rusak ge kumaha bawa kamu ke tukang urut sok. Nya kumaha atuh ayeuna? Nya da kumaha deui atuh ayeuna mah tos terjadi. Da kamu ribut tuh make malik ka tukang aneh. Iya da kamu lah atuh bikin aku ngamud. Heuh da debat jeung kamu mah meunang-meunang can nepi kana bisa turun ngalawan dajal mah mentak repeh geus salah aku ieu mah. Terus aku kumaha? Nya ka bengkel heula yeuh terus ka tukang urut. Oh, jadi lebih mentingin motor daripada aku. Heuh mah nya ka tukang urut bari ngagusur motor atuh si teh mah ya. Boa edan. Ya udah atuh. Hayu buru we ngenong di dieu nya. Mau digendong. Astagfirullahaladzim. Heuy buru-buru. Eh, asik. Jeung meuni jauh itu bengkel teh. Berat gak yang? Ya berat atuh teu kudu ditanya deui. Ya udah turunin gak ikhlas mah. Yey, menang kos biwati nya, maneh mah punungan. Atuh dah kamu berat cenah. Heueuh atuh heueuh hampang atuh hampang. Wih, body shaming kamu mah abong-abong aku kurus.